Kurang? Amit-amit, ku menyusun, aku menyusun. Aku nyusu biasa nage bapak gak tilok bebe aja aku mau nyusu nage cicing lah usah ngomong susu ararisin ngomong-ngomong susu manja gede nama eja gimana susu jauh oh wah sebrit di aku cek putih doi cek putih doi tapi lu setoing sana jam cek putih ke kenapa sebab air putih ini adalah merupakan air yang paling murah sosohorun murni murah numatak nyai putih doi nyai putih. Sawang sunan deui ibu bapak bas turun bas-bas. Karunya nini-nini tuan. Sawang sunan deui ibu bapak malah bandar keselamatan kanggo urang sadaya. Mudah-mudahan dengan pongkokan salam pribados anu ikhlas ridho jawab kana salam. Anu mana isalam teh mangrupakeun doa hakikatna. Mugia anu kersa ikhlas ridho jawab kana isalam. Allah subhanahu wa ta'ala senantiasa kaurang sadaya anak masihan kakuatan iman sinarang kakuatan Islam. Salamat di dunia, salamat di akhirat. Babari milik, babari rezeki. Bari daik tiasa ibadah kalayan ubudiah ka Allah subhanahu wa ta'ala. Sekaligus di parasihan turunan-turunan al-salih tur saroleha. Ya Rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahelaanan aya pantun kanggo ibu-ibu. Sabab jamaah seurna ibu. Pantun lagi daun salam, daun salak. Daun pepaya. Ibu-ibu anu jawab salamna kompak insyaallah kuberkahna i acara balik ti dieu boga minantu orang kaya. Beuh. Kajiri matrena. Bahkan ada pantun buat bapak-bapak juga pantuna daun salam, daun talus di wadahan kana rantang. Bapak-bapak jawab mah jawab kana salam ngan leles doang siga nuker mikiran. Bahkan ada spesial pantun buat mamang-mamang santri atau pemuda yang masih jomblo. Pantunnya bagaimana? Pantunnya berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Berapa mantan-mantanmu yang sudah pada ke penghulu, sementara kau sampai sekarang masih sendirian. 9-10, kasihan deluh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على نعمه المتواترة ومنانه الغامرة وآياته المتكاثرة kula diopenan bae Kang nganggur itu Kang sound system geus ngeunaheun leungeun teu daek cicing ngopepan pepentil salon bae rek di rumah aku makin nges kualitas nasakir. Wa ayatihil mutakathirah. Wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallamaka anjumiz zahirah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده اللهم فصل وسلم وبارك على رسول الرحمة
sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hudatil ummah. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqadatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah. Amin. Amin bu, pak. Amin. Marlohok baik kolot-kolot. Diajak mementa, diajak ngadoa. Cara rici. Cara rombong. Tamen-tamen semoga besek. Semoga senek diajak amin ngeheb-heb baik. Nah tena lo amin-amin amat kiai. Timimiti datang, amin deh, mending geus belenger. Ya kami magus hasil maksud ieu geus boga senek. Tinggal nunggu balik. Yeuh urang ngadoa heula. Mudah-mudahan ku berkahna ieu acara. Maleman 17 Agustus pasca 18 na urang tasyakur ka Allah Subhanahu wa taala Indonesia merdeka. Amin. Urang ngadoa mudah-mudahan Indonesia semakin maju. Indonesia semakin hebat. Indonesia semakin jaya. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah. Amin. Wa arinal batila batila warzuqna jatinabah. Ya Allah ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma. Ya Allah ij'al jam'ana hadha jam'an ma'zuma. Ya Allah ij'al jam'ana hadha jam'an mashkura. Ya Allah ij'al jam'ana hadha jam'an maghfura. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahis samii'il 'aliimi minasy syaithaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim wa idz ta'adzana rabbukum la in syakartum la aziidannakum wa la in kafartum inna 'adzaabi lasyadiid. Walidzalika qala aidan fi ayatin ukhra bismillahir rahmanir rahim rabbij'al hadza baladan amina. Wa qala rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama asyukru bi ni'matillahi syukrun wa tarkuha kufrun. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyyu habibul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Hadratal mukarramin, para alimil ulama wa zu'ama, para kiai, para kesepuhan, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh terkemuka, tokoh pemuda, bapak-bapak, ibu-ibu, santriin wa santriat, para sepah, para sepuh, bini sepuh, masyayikhil kiram wa asatidil kiram, bil khusus anuku pribados dipi hormat kalintang ditedak dungana kapangersa guru pribados guru urang sadaya, sepuh pribados sepuh urang sadaya, al mukarram wal mufaddal wal mubarak mama Kiai Haji Endi Subandi, oge teka kantun kal mukarram Kiai Haji Jazuli, oge teka kantun kal mukarram Kiai Haji Dulkam, Kiai Haji Syafi'i, Kiai Satam, oge teka kantun ka Kiai Novan, Kiai Sanusi, Kiai Jumali, Kiai Jasam, Kiai Safrudin, Kiai Malik, Kiai Sulaiman, termasuk ku pribados dipi hormat al mukarram Kiai Bunda Niji. Hapunten kasadayana para guru, para kiai anu teu kasebat namina satu persatu, namun insyaallah tengirangan rasa ta'zim pribados, tengirangan rasa mahabbah pribados kasadayana para guru, para kiai, saheulaanan yu ibu bapak urang daroakeun heula. Mudah-mudahan guru-guru urang sadaya anu masih keneh aya, moga-moga ku Allah sing diparanjangkeun yuswana anu barokah. Kalayan ditambih-tambih kasehatanana, tambih-tambih milik rizkina, tambih-tambih ilmuna, tambih-tambih santrina, tambih-tambih kaistiqomahanana. Mugia ku Allah sing diparasihan turunan-turunan anu saleh tur sarolehah. Nyaeta turunan anu tiasa mampu neraskeun kana perjuangan-perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aqulu lakum mata'anallah bi turi hayatikum wa nafa'ana bikum wa bi ulumikum fid darin. Tehilap kanggo Bapak Hilbur, Raja Desa, Bapak Lurah, RT, RW, BPD, Bapak Camat, dan Ramil Samiku pribados dipi hormat.
Urang daroakeun mudah-mudahan indung aheueuh kana hidayah, molah kana nagara, molah kana desa. Muga-muga ku Allah sing dijarantenkeun pamingpin-pamingpin anu tiasa amanah, amin. Pamingpin-pamingpin anu tiasa adil, amin. Pamingpin-pamingpin anu tiasa nyaah ka masyarakatna, bahkan bisa mengedepankeun kana aspirasi masyarakatna, insya. Naon sababna? Sabab ibu bapak lamun urang gaduh pamingpin sapertos kitu, yakin pasti insyaallah in nagara urang, kampung urang, desa urang bakal makmur dengan keadilan, adil dengan kemakmuran. Sesuai dengan konsep agama, nagara urang bakal dijantankeun ku Allah Subhanahu wa taala, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, insya. Insya. Istimewa kasadarik muratibul acara pengatur waktu anu parantos masihan waktos kanggo pribados pikeun cumarios dina raraga acara Hutri Indonesia Raya anu alhamdulillah i masyarakat Kecamatan Kampung Cihara dina wengian ieu kalayan taksis kudrat iradat Allah Subhanahu wa taala tiasa riung mungpulung hempak berbayaksa bersilaturahmi dina i panempatan. Mudah-mudahan perkumpulan urang sadaya dina maleman ieu ku Allah mugia sing dijantenkeun hiji sababiyah, hiji wasilah, hiji cukang lantaran diturunkeunana taufik sinarang magfirah hidayah inayah ke urang sadaya pikeun bekal ibadah serta ubudiah ke Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak kaum muslimin, hadirat kaum muslimat, al-izzah rahimakumullah. Mipit-witi ti para kiai anu sarukih ku pangarti, nadapi dunga ti sadaya ulama anu jembar ku pangabisa bagbagan ilmu agama, nyuhun tawakuf ti sadaya na guru anu arulung ku ilmu fanemu simkuring al-fakir anu butuh pisan kana rahmat sidarengkanya Allah Subhanahu wa taala dina iperkasempetan nyanggakeun ta'zim mahabbah cinta ka para kiai, cinta ka para ulama. Mudah-mudahan para kiai, para ulama anu masih keneh aya sapapaosna sing kenging panang tayungan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kalimat muqaddimah awalan pribados nyarios dina iperkasempetan ngalantunkan intonasi serta ngimplementasikan rasa syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala anu rahna kaluar tina hate sanu bari bahkan kaluar tina pangjero jerona hate sehingga ngabatatai mapai-mapai urat malipir-malipir mapai-mapai getih kaungkapkeun kalimat thayyibah anu bentukna kalimat alhamdulillah anu mana ibu bapa i kalimat alhamdulillah teh mangrupakeun kalimat sanaan alallah anu hartosna ngalem ka Allah, muji ka Allah. Maka nalika kalimat alhamdulillah mun dibaca jeung dios kurang sadaya, tos yakin pasti bakal ngaburugudul kaluar bahasa puji anu opat. Mana puji anu opat? Mun cek kalangan budak santri puji anu opat, baik anu disebutkeun puji qadim alal qadim, qadim alal hadis, hadis alal hadis, hadis alal qadim, eta sadaya puji anu opat kacakup kamilik ku Gusti Allah Subhanahu. Numawi dina kalimat alhamdulillah ngandung harti tina puji urang sanggakeun ka Gusti Zat nu Maha Suci Rabbul Izzati wal Jalali. Puja urang sanggakeun ka hadirat Allah Subhanahu wa taala azza wa jalla. Puji anu ngajadikeun pangais ati, puja anu ngajadikeun panghias rasa, kapatri dina ati anu bening bersih, kaluar dina hate caang narawangan, estuh teu di dinding kelir, di sindang siloka, bukti kalayan nyata jamaah sakilobana, jamaah saking hayapakna, kabeh katingalina bapak-bapak, ibu-ibu, molohok teu ngarti omongan kula. Ngomong naon? Bahkan ibu bapak sakumna makhluk Allah satungkeping langit satangkaraking jagat utek tonga walang taga rongrong gogodongan nuku melip di alam langit anu ngampar di alam jagat ramudiksa justru pantas mun urang sadaya dina haflah mubarokah ieu dina tempat anu mulia ieu yuk urang sami-sami sasarengan muji kalayan tasyakur wongkul ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Keur saha muji tasyakur ka Gusti Allah? Jawabanna keur manusa. Manusa nu mana nu daek syukur ka Gusti Allah teh? Di antawisna ibu bapa, manusa nu daek syukur ka Gusti Allah nyaeta manusa anu bener-bener ngabogaan sifat rasa rumasa. Jadi jorojoina kaluarna tina hate sanubarina sehingga manehna bisa ngaplikasikeun, bisa ngarealisasikeun, bisa ngagerakeun kana seluruh anggota badana tiasa ibadah kalayan ubudiah ka Allah Subhanahu wa taala kangge mensyukur nikmat anu tos dipasihkeun ku Allah ka urang sadayana alhamdulillah.
Nikmat nu mana harus diberikan ku Allah ka urang sadaya? Kapan nikmat Allah mah seueur? Mohon nikmat Allah mah seueur. Bahkan saking ku seueur-seueurna nikmat Allah, ibu, bapak geus moal mah tak bisa kaitung ku bilangan jari di tangan. Sok saandaina urang cihara rek ngitung-ngitung kana nikmat Allah anu sakitu seueurna, sok sanajan cai lautan saalam dunia rek dijadikeun mangsina, tatangkalan tinu gede sampai kana leutik ditambah ku jukut nu gede jeung jukut nu leutik di gunung jeung di daratan, bahkan saalam dunia nu ngaran tatangkalan jeung jujukutan rek dijadikeun pulpen, rek dijadikeun patlet pikeun mencatat, pikeun menulis seluruh nikmat Allah. Maaf eta barang sakitu moal mah tak bisa nyukupan karena ku seueur-seueurna nikmat Allah subhanahu. Di antara nikmat Allah subhanahu wa ta'ala anu geus teu bisa kaitung ku bilangan jari di tangan, aya nikmat Allah anu paling abdol, nikmat Allah anu paling utama, nikmat Allah anu paling sakral. Ketika eta nikmat dianugerahkeun ku Allah, dikurniakeun ku Allah ka hamba Allah anu tadina eta hamba Allah hina, ketika mendapatkan anugerah nikmat tersebut naik derajat, naik pangkat, jadi mulia di hadapan Allah. Nikmatan eta nu geus kitu sehingga eta nikmat bisa ngangkat derajat martabat manusia. Jawabanana ketika eta manusia nu tadina hina mendapatkan anugerah nikmat ti Gusti Allah anu disebutkeun nikmat iman jeung nikmat Islam. Naon sababna? Sabab ieu dua nikmat, iman jeung Islam, bisa ngadorong hiji jalma, bahkan bisa nyelametkeun hiji jalma ti dunia sampai ke akhirat menuju kana surga Allah subhanahu wa ta'ala. Anu mala aidun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar alqalbil bashar. Alhamdulillah. Aya keneh eta nikmat Allah loba. Termasuk nikmat kemerdekaan ge ieu nikmat Allah. Ayeuna urang nu ngisi kemerdekaanana baheula kolot-kolot urang, para kiai, para habaib, ulama-ulama, para santri-santri memperjuangkeun supaya Indonesia ieu merdeka, baheula korbankeunana, ngorban-ngorbanana lain cuman sebatas harta unggul, ternyata sampai ka nyawa pake taruhan pengorbananana, bahkan mayat bergelimpangan di mana-mana, darah berceceran di mana-mana supaya Indonesia ieu merdeka. Alhamdulillah. Saha nu mimpinna? Kiai, ulama, habaib jeung para santri. Alhamdulillah. Ayeuna mah urang geus tinggal ngeungeulahna cuman mengisi kemerdekaan, tah sakuduna mah mengisi mensyukuri nikmat Allah teh kos kieu kuduna mah dayakeun istighosah, zikir bersama. Alhamdulillah. Kirim hadiah ke arwah-arwah pejuang ulama-ulama baheula, pejuang santri-santri baheula, pejuang kiai-kiai baheula. Alhamdulillah. Urang mah tinggal ngisi na wungkul geus ngeunah kuari mah urang ka mana ka mana geus nikmat baheula mah nyawa. Rek ngaji hararese. Urang mah teu ngalaman. Mungkin Abah Haji mah terada sepuhan, mungkin kabel hitung ngalaman. Da urang teh dijajah ku Belanda, dijajah ku Jepang, dijajah ku Portugis lain sataun dua tahun, bahkan anu nyampe 350 tahun negara urang ieu negara Indonesia dijajah ku marahanna. Tetapi Allah ta'idin dengan ucapan kalimat Allahu Akbar, Allahu Akbar, alhamdulillah Indonesia merdeka. Geuning direbutkeun sabab Indonesia ieu taneuhna subur, sehingga jelema baheula ngomongkeunana kieu mana bahasana, Indonesia teh subur, Indonesia teh tanah nasub. Bukti ayeuna direbut kusaha-kusaha jadi aku kowe. Bener? Bener. Baheula perjuanganna. Berjuang teu non teu kuari dibalikeun, saha perjuangan dibalik-balikeun, padahal perjuanganna masyaallah ulama, habaib termasuk para santri. Alhamdulillah. Dengan takaruban ka Gusti Allah Subhanahu wa taala santri ge pelebah dinga mah doana diijabah ku Allah. Hudang HS ngadenge helikopter, ngadenge kapal, lompat keluar, kukuluntungan. Make ketepel. Nyata ketepel, bandring. Tapi alhamdulillah etam, udah santri ketepel lah, bisa ngaragakeun kapal. Hudang HS. Bismillahirrahmanirrahim. Kapal kurung. Udah santri udang tikobo. Bismillah. Benang kapal. Hancur kapal. Sakitu ku santri. Alhamdulillah.
Hebat. Naon anu ditebakeun? Kalimat Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah Indonesia bisa merdeka. Geus urang ayeuna mensyukurina nikmat Allah Subhanahu wa taala mengisi kemerdekaan. Pan di mana-mana mah mengisi kemerdekaan teu mikir dangdutan. Barasiki kula mendakan. Oh, begitulah cara nak syukur ka Gusti Allah. Dina cara Indonesia merdeka make kos kitu, ari banderana mah make merah putih. Angkur ajut-ajutan mah tadi ge nempel. Masing-masing geus jelema. Beda-beda. Iga hatena nu sabola mah meuli kos kieu kuduna mah. Oh, kaciri ieu beungeut teh ge beda. Atuh jelema ngaranana ge pajal-jal-jal dina liang emak. Manusia. Tapi alhamdulillah di Kecamatan Cihara didukung ku para kiai-kiai para kesepuhan alhamdulillah tausiah. Naon? Istighosah, zikir bersama, marhaba, membacakan selawat ka Kangjeng Nabi parantos dibacakeun alhamdulillah. Mudah-mudahan urang kabehan sing dihujanan ku hujan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Aya keneh eta nikmat Allah loba. Bahkan aya nikmat nu sering dipapahok ku urang. Nikmat naon eta nu sering dipapahok ku urang? Jawaban cek bahasa budak santri, nikmat Allah anu ketika dianugerahkeun ka manusia nu sering dipapahok ku jelema aya dua. Hiji cek bahasa budak santri, nikmat anu sering dipapahok ku jelema, hiji nu disebutkeun nikmat ijad. Dua, nikmat imdad. Ieu dua nikmat ijad jeung imdad sering dipapahok ku urang. Naon ijad? Ijad teh hartina aya. Aya kumaha urang aya di dunia, urang aya di Cihara. Yeuh ayana urang di Cihara teh ieu mangrupakeun nikmat Allah, disebutkeun nikmat ijad, nikmat aya. Naon sababna? Sabab urang mah sadayana sebagai makhluk Allah, sebagai dadamlan Allah, sebagai ciptaan Allah, urang mah ayana di alam dunia posisina al-wujudu ba'dan adam. Artinya ayana urang mah santosna eueuh. Maksudna memeh urang aya di Cihara teh tadina asal urang kabehan eueuh heula. Leres? Leres teh? Memeh terang nuwaran maling puing tadina asal urang eueuh heula. Memeh terang nuwaran bayah tadina asal urang eueuh heula. Memeh terang Serang Pandeglang Rangkas Bitung tadina asal urang eueuh heula. Bahkan kadituna urang memeh terang nuwaranna Lampung, Jakarta, Bandung jeung sajabana tadina asal urang kabehan eueuh heula. Aina urang diayakeun ku Allah, dijadkeun ku Allah Subhanahu wa taala di alam dunia kabeneran cicing di kampung Wana Sari Kecamatan Desa geus eta keneh alhamdulillah tadina mah urang asal eueuh heula ayeuna urang diayakeun geus aya di Cihara geus aya di dunia didorong ku nikmat nu kadua naon imdad naon imdad teh diperpanjang diberi waktu diberi peluang urang ku Allah Subhanahu wa taala imdad Allah ka manusia beda-beda Pak Bu urusanana imdad Allah ula-ula teh jeung batur baraya tatangga handai tolan sok sanajan saindung sabapa sagagang saliang tetap imdad ti Gusti Allah ka manusia perorangna per individualna hiji-hijina jelema beda-beda ula-ula teh jeung batur kadang-kadang dulurna ngora keneh tos teu aya tos moal kakana masih keneh aya aya nu kitu anakna tos teu aya bapana indungna masih keneh aya aya nu kitu lumatak nandakeun imdad ti Gusti Allah ka manusia beda-beda. Aya jelema anu diberi kesempatan ku Allah hirup di dunia imdadna cuman sadetik. Aya aya. Contoh supaya kaharti aya tetangga urang leuleuh 8 bulan. Begitu lahir eta orok kaluar tina rahim indungna brol ijad ka dunia. Aya ka dunia ima alam lagi alam arham, alam rahim. Brol ka dunia ijad ngan imdadna sakeudeung cuman sadetik begitu brol. Ah, kek. Pae sadetik. Aya nu kitu. Aya nu samenit. Aya nu sajam. Aya nu sapoe? Aya isuk lahir magrib ninggang. Aya. Eta orok teh isuk majuru. Magrib maot. Aya nu sapoe sapeuting. Lila di duniana. Aya nu saminggu. Aya. Nu sabulan. Nu sataun. Nu sapuluh tahun. 20 tahun, 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun, 80 tahun, 100 tahun, bahkan lebih daripada 100 tahun ge aya jelema anu diberi kesempatan ku Allah hirup di dunia lebih daripada 100 tahun. Aya-aya ngan jarang. Keur ayana ge punten pastina mah geus ngaripuhkeun anak pamajikan. Geuning ngaripuhkeun anak pamajikan punten sebab nu ngaran-ngaran jelema mah nu ngaran-ngaran makhluk rek awewe rek lalaki makin kolot tambah umur tambah umur maaf lain tambah gagah tambah kolot lain tambah kasep tambah kolot lain tambah gelis
tambah kolot, lain tambah bedas, justru sebaliknya tambah butut. Survei membuktikan, for example, mari kita coba. Tuh awewe tila lagi, makin kolot, jelema malahin tambah gagah. Tuh ayah ini tuh. Mungkin baheula keur paroan bintang nacihara. Loba lalaki nu terkecoh dengan kecantikan emak keur baheula, tapi tunggu 40 tahun kemudian, masya Allah. Bener tak? Teu awewe teh lalaki makin kolot lain tambah gagah. Nu ngora jeung nu kolot sarua moal. Teu awewe teh lalaki. Sarua tuh nini tuh. Tuh nini tah isi neng parawan. Eta nini jeung parawan sarua moal. Moal. Balap lompat sarua moal. Ngadu tanaga sarua moal. Moal termasuk suara ceukih na ge moal sarua. Ih, bisa teu percaya bila perlu rekam ka. Parawan kih rekam, nini kih rekam, hasilnya kita dengikin babarnya. Mungkin kagak bakal sama, guys. Parawan mapunten begitu nagok suara cekih, wow. Pokon ngebesrotnya percis dong kompresor si batak. Namun sebabnya, onderdilnya karet silnya masih kini original. Masih kini asli, encan soek, encan betus, encan is asli bawaan dealer. Makanya parawan begitu nagok suara cekih, kot pek, dihejankan watak lamun ibu bapak anakna lolobana awewe malulu kunten biasana panggelana coplok keramik kamar mandi etakna keramik wat didudutan ku cekis katincek ke ku indung lajali itu plok ke coplok parawan nini amit kamar mandi jauh kene samping geus disingkapkeun. Nyamana luhur nyingkapkeunan. Atu anak jeung incu kot singgoro wok cek anakna, "Mak, tutupan, Mak." Isin ka deuleuku batur ngadenge henteu. Kalah ngeles. Kalau ngomongna teh listing nang ya mama geus kolot ieu. Sanajan nempoun ge moal matak beukeun. Astagfirullahalazim. Moal beukeun sote pamuda, moal beukeun sote budak santri, tapi jajal anu nempona saumur sarepel jeung nini kayaning aki-aki. Morongos aki-aki. Napa bujur peot mata teu kadeudeuleun kurang dibeler-belerkeun. Bari ku kulutuh cek aki-aki, buset mantep ya kuadinyo. Moal boleh bujurna maulah. Anjay. Meledak. Goblok daki-akinya mah anjay sagala. Nagog nini sarua jeung parawan moal. Naon sababna onderdilna karetna geus pararekat. Geus lalewer. Atuh uyuhan boga anak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 alamatan lenci. Nagog nini mah didengekeun suara cekihna kadengena nang tangan. Didengekeun kot kasyawah kendor diheujeunkeun ngisan make gayung leutik henteu we gayungna kaheum-heum dirupa kucai tambah parah lain pak kaprot kadengena tambah parah didengekeun teu kapok digancangkeun teu kapok lalaunan mas law kapok tuh marah nini tuh cek nini kiai goblok gesekan dia macara mancing ngisin aing bae poe lawan ujar mah kan dibaledok beungeut na ku sendang setan dia paramah nyaritakeun saiki aing. Nah, ona tau, ngondang-ngondang mubalek bos gitu. Mubalek nyonya gendut, hidung di setan. Aing kaduhu nga hadirat. Anggrek balik, oh nu balik. Ampura mah abdi keur nyontokeun, sabab tanpa contoh moal kaharti. Cek bahasa budak santri teh al-asya wa dhihatun li tamthil, hiji perkara supaya ebreh, supaya jelas contohan, teh eta contohna. Ongkona ke maaf lain awewewe sanajan lalaki nu ngora jeung nu kolot moal sarua.
Kalau bucik ibu heeh cenah dari kitu mah kiai bejakeun. Kami geus sarua panasaran jeung boga salaki hayang nyaho salaki kami kolot jengcan. Lamun teteh hayang nyaho salakina kolot jengcan gampang. Tempo sarua bae keur kieu. Lamun salaki teteh keur kieu tempo ngan punten tempona ulah ti hareup ti buri. Lamun kadeuleuh salaki teteh nu keur nagok sukuna aya 3. Berarti kolot teteh salaki teteh. Aya nu ngumpay doang standar. Doang lato-lato. Tenang kak, nu boga lato-lato lain lalaki wae awewe ge bogaeun lato-lato. Bisi teu percaya buka kutangna talian tungtungna angkat. Yeah, lato-lato. Geus sarua bae, bener. Lumantak jelema mah teu awewe teu lalaki. Sarajan awewe kajenting sacantik-cantikna awewe keur ngora geus kolot mah leungit cenah jadi antik. Lelaki kajenteng tampan, kajenteng ganteng, kajenteng kasep ketika ke sekolah kata lelaki leungit elna. Jadi aki, aki. Bener? Tah nu mata geus alhamdulillah urang syukuri apa adanya alhamdulillah. Geus ijad, geus imdad didorong ku nikmat nu katilu ti Allah. Nikmat wujud, nikmat bentuk anu saking bagus jeung gagahna. Naon sababna? Sabab teu aya deui makhluk anu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala saalam dunia ieu anu pangbagusna panggagahna dina bentuk jeung dedegan iwal ti manu. Alhamdulillah. Manu malunjak sia-sia. Manu manusa ngajakeun sia-sia. Nu ngajelaskeun bentuk bagus jelema lain jelema, nu ngabaguskeun kana bentuk jelema lain makhluk. Saha atuh ternyata anu ngabaguskeun kana bentukna jelema anu nyiptakeun makhluk. Saha anu nyiptakeun makhluk? Khalik. Saha khalik teh? Allah Subhanahu. Sakumaha Allah Subhanahu wa taala parantos ngadawuhkeun dina ayat Al-Qur'an. Anu mana Al-Qur'an mangrupakeun pedoman umat Islam sebagai kitab suci, bahkan bahasa lain disebutkeun Luqmanul Hakim. Ternyata dina Qur'an termaktub tersurat dan tersirat yen manusia ieu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala dengan bentuk pangbagusna, panggagahna dibandingkeun jeung makhluk-makhluk Allah al-laina alhamdulillah. Sakumaha deun Allah dina ayat Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Atuh ehoan kak. Kalau ngaji mah ehoan, sebab lamun keur ngaji pakai eho sedep sarua jeung aya bumbuan. Ngan lamun keur ceramah, lamun keur pidato tong pakai eho turunkeun deui. Jadi masih kene aya turunkeun keur pidato mah. Sebab lamun keur ceramah punten pakai eho kadang-kadang gagal fokus, gagal paham sebab eho mengeuwol, nguluntung suara teh. Contoh satu, tum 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 tum. Eho ta. Dua, tilu, lum, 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 lum. Komo eho nama kedelai jeung ribut mah. Ngarti kula kana babi kos itu. Ya, yuk. Lamun keur ceramah pake eho, maaf, gagal fokus, gagal paham. Keur ngomong, kalau begitu kita sangat mencintai. Tai, tai, tai. Kok ngalut eta tai, tu ngalutikan suara napa? Kalau Anda sakit kepala, minumlah Baramek. Laju julak cilik we bapak-bapak Mahendra balik ge inget kana eta. Yuk sakali Allah anu ikhlas ridho supaya orang tambah pahala ganjaran ti Allah insya. Insya. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu. Ibu hayang boga anak sorana geunaheun. Kula bae ge. Ih, bati gudetoy, gudetoy. Gudetoy cenah ge. Kurang? Amit-amit kumanyusun, aku manyusun.
Aku nyusu biasa nake bapak. Tidak bebe aja aku mau nyusu. Nggak cicing lah usah ngomong susu. Arah risin ngomong-ngomong susu mah jaga di nama meja gimana susu jauh. Oh, wah sebrit di aku cai putih deui, cai putih deui. Tapi lu setoing sana jam cai putih ke. Kenapa? Sebab air putih ini adalah merupakan air yang paling murah. Sosohorun murni, murah. Numatak nyai putih deui, nyai putih. Teruskan. Kang, tong pakai efek, Kang. Tong pakai ho, tong pakai efek. Turunkan, harus jelaskan udah. Capek nih, burhan. Teruskan. Langkong dong kolel-kolel Allah adalah lebih murah dibidalik. Yakin teman-teman kesadaran kami cik Allah kapanusa. Aduh mana imanusa diciptakan ku Allah. Fi ahsani taqim. Bagus bentuknya, bagus dedegana. Allah nunggah jelaskan di Al-Quran. Tapi kurang tetangga urang, urang cihara sok aya nu ngomong nyebut ka jelema goreng. Aya. Kadang-kadang urang sorangan eta nu ngomong kos kitu. Aya naon ka jelema ngaranan ka jelema goreng sementara Allah nyiptakeun makhlukna, nyiptakeun alam dunia jeung eusi-eusina palebah ka manusia dina Al-Qur'an ayatna jelas mana fi ahsari taqim. Kunaon urang cihara ngomongna lamun keur kesel, lamun keur marah, lamun keur ngambek mata molotot, sungut nyerkep curuk benting-benting heura. Bari ngomong dasar sia goreng. Tah eta. Goreng patut teh. Aya naon teh jelema? Biasana lamun jelema ngomong kos kitu ngaranan goreng ka jelema, biasana eta jelema anu ngomong kos kitu teh keur marah. Biasana lain keur ngambek, keur kesel. Hatena keur teu cocok, hatena keur teu mahkul, hatena keur kotor, hatena keur aya hamaan, hatena keur aya urengan, hatena keur aya panyakitan. Lain sawah wae nu aya hamaan jeung ureng teh. Ternyata jelema ge hatena rek awewe rek lalaki katarajang hama katarajang wereng katarajang ku panyakit panyakit sawah mah geus tumuh mun teu kungkang lembing teu lembing ganjur teu ganjur ke emas beurit teu beurit peuit teu peuit peking teu peking hileut teu hileut kupu-kupu itulah spesial panyakit sawah. Tapi panyakit anu biasa nempel dina jelema hatena panyakit na maaf lain peuit lain beurit lain kungkang naon atuh biasana panyakit nu sok nempel dina jelema mah panyakit na hasud ujug ria takabur, iri, dengki, syirik, zalim, poma, ghibah, namimah, masih kena seur panyakit-panyakit hatenu sejen. Ketika manusia hatena ayah hama, hatena ayah urangan, kosa kolbuhu telas hatena. Ari jelema nu telas hatena kos kumaha, punten. Biasana lamun jelema hatena telas cirina, mual narima kana papatah, mual ngagubris kana nasehat, mual ngadengi kana ajakan-ajakan mu'idatul hasanah. Kajenting ustad kiai, cacalabakan di majelis taklim, mun jamaahna hatena kotor hatena teh moal narima moal ngadenge ceuli nutup sungut nyengsor. Gitu. Kenceng we ustad nyaritakeun hukumna rada bedas teh rada kenceng nyaritakeun hukumna rada keras kumaha nu hatena teh moal narima ngoloyor mangkat kaluar bari ngomong kitu we biasa bajing tan atuh ngaji mah biasa we jelema di dunia atuh masing-masing ustad masing-masing tan masing-masing boh. Ustad ajak masing-masing molohok. Kadang-kadang urang geus sok aya ngomong kitu. Lawan jelema ngobrol teh masing-masing mah sejeung ta eta teh geus katempel seuteung. Panyakit ha. Ustad ajak masing-masing. Kiai ajak masing-masing. Ustad molohok. Cek ustad sabodo rek masing-masing mah. Aing ge kasihan mun aya naon masing-masing. Nu akhirna geuleuh ka ustad hewa ka ustad akibat hatena teuas hatena panyakitan palebah hajatan beda jeung batur batur mah kajenteng kumaha-kumaha tetep ustad kiai sok diondang tawasulan hadorot mah bener ima sama sakali hajatan dua poe dua puting amprekan ustad kiai santri eueuh nu diondang masing-masing bahkan kolotna ngabejaan kumaha cakolot ulah kayakeun bos kitu neung ulah kumaha ceceng kolot mah sok bagi ngomong menjedog saja. Pak Kolot menjedog saja, masing-masing mak, masing-masing. Dua poe dua puting hajatan beda jeung batur. Malam pertama dangdutan. Sengaja dangdutan ge spesial artis ibu kota saha si Lesti.
si Lesti Kejora. Atau orang Cihara kot ngeyapak penonton ja panasaran imah kosong. Kot numpuk na lapangan panasaran hayang nyaho artis anu tas dicekek ku salakina. Penonton sakitu ngeyapak panggung luhur lampu brut-bret bahkan make lampu laser sagara disapa penonton tangan di atas. Susu datang tisu ini. Merek nage Pasea. Pasea atau Pasea? Malam pertama, malam kedua di Karawang. Waktu sinden, bos sinden profesional, si Orai, si Jorelat, si Baranya, termasuk sinden anu lakobna sebutan nana Cicih Cangkurileung. Bo, eta bos-bos di Tangerang kumpul, ja panasaran biasa gitu. Komo lurah mati mana-mana daratan. Di mana-mana daratan. Jam salapan mulai, tatalu jam salapan bah-bah keleng mulai. Bah-bah tung, tung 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 tung. Apa ngaletikan sih? Tung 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 tung. Gus mulai datang, mai rame, mingkin puting, mingkin ngeplay. Nungibing, nungigel, nujoget, dimana-mana daratan nyawer, cek sinden kebeneran, loba lurah, loba bos. Supaya loba sawer, digerokin lurah, pakulana. Tuing, bapak lurah, anu bagur. Kadiuan, mana saweran anak itu? Kula nu ngaji bae di sawer kula ge jang ngaji aya. Lurah naek, bos-bos naek, lurah naek deui nyawer wer, buan we. Hayu disebut Aa tambah buan deui nyawerna wer, disebut pangkasepna sakaban binatang nyawer deui wer. Loba teuing nyawer duitna beak. Ngahuleng bari ucang-ucang na korsi. Barang ditanya ku batur na lurah ku naon, beak duit. Nu jadi pikiran eta duit nu disawerkeun sabenerna mah kunaon kitu. Sabenerna eta duit nu disawerkeun teh sabenerna lain duit pribadi. Emang sabenerna mah duit saha? Sabenerna duit nu disawerkeun eta duit raskin. Astagfirullah. Goblok ta lurah. Duit raskin pake nyawer sih. Tapi lain lurah di Cihara lain. Oh, sotoy. Lurah di Cihara mah moal daekeun moal. Moal doakeun mana lurah tadi wajib kulang ngobrol. Doakeun lurah urang sing berkah sing panjang umur sing amanah amin. Ya Allah ya Robbah. Oh lurahna ge majuna gagah majuna kasep alhamdulillah. Sabaraha sigi pamajikan lurah tah? Di kula mah teh lurah sal jadi lurah teh nambah langsung. Tilu di lembur kula ge lurah pamajikanana. Duh kada di Ciharam. Hiji alhamdulillah. Teruskan. Weh, mingkin puting, ngeplay, mingkin puting, mingkin puting, nungibing, nungigel, nungjoget, tambah parah, mabok. Nah, sebab nanti diinum, nah, lain susu, ada ditunggu, datang. Mana jauh, deh. Kalah datang, kalah pasea. Paseo, gitu. Nu diinumna lain sprite, nu diinumna lain pantan, nu diinumna lain ciputih. Nana tuh khomer, arak, bir bintang, whisky, brandy, tapi miring, tapi coplok, tapi deng-deng. Ranyai karena dedeluan gitu mabok iya. Paregat urat saraf nage. Oh, teingan kocrak. Embe kerdepak disangka sinden. Ditangkep atau embe wah lompat. Aja lemah kocrak iya. Sepegat sarapna, naudzubi. Lumata kula sampe pamuda-pamuda Cihara tergelincir dunia-dunia kos kitu dunia hitam. Naudzubillah.
Mun hayang mabok-mabok teh ulah ekstasi, ulah magadan, ulah bir. Nana tuh hayang mabok-mabok teh ngumpulkeun teh kotok seember mah. Kucek ku sia caian. Inum sagelas bukti celeng harita kene. Sanajan adi pendak jeung polisi, nginum mabok, mabok mah, mabok naon teh kotok. Bikeunkeun bisa teu senang. Ditewak moal-moal bar jabab prosedur mabok teh kotok. Coba jajal make obat seutik ge 12 tahun ngerem ih. Pang berat-berat neta nukos gitu. Tuh tetangga kula, ayo awak sakitu gagah na buat deh binaraga. Kercan kagoda mah, begitu tergiur kagoda. Beuh, atuh rusak awak. Awak sakitu gua deh na, tato lagi boleh diyo. Orai, boleh diyo kembang, na dada, garuda atak imunan. Garuda dada nama iyo. Awak gua deh, bisnis narkoba. Atewak ku polisi, 12 tahun. Sangenah na sasenang na hirup di penjara. Kaluar awak sakitu bagus na, awak sakitu gua deh na kuat kuru. Nu jadi pikiran kula lainan makiran jelemana, sabodo jelemana mah. Garuda anak nu pake pikiran. Keur mameh asup atau Garuda anak kuat kio. Sok aya di luhur biasa nana. Barang kaluar di penjara nu awakna gendut jadi kuru. Garuda keur kieu kieu. Mane karunya tetegan poe Garuda. Naudzubillah tuma naudzuh. Boh beres hajatan sapoe-sapoe teh saminggu dua minggu sabulan mula jelma jaljol daratan. Sugante nu jajol daratang nu can ondangan. Soreng manurek nagih janji. Sabab nu hajatna sabulan derek hajatan naleponan babaturan anak injeman duit. Aya nu 10 juta diinjeman anu 20 bahkan anu 50 segala. Pokona mah janji beres hajat mah dibayar. Ternyata jeung ternyata tas hajatan lain untung. Justru kalau kamu untung etat hajatan dua poe dua penting ambrekan hutang urut hajatan kot genep ratus juta riur manehanana mikiran ima dijual wal matak cukup agar hajatan ma disebutna ke sohibul hajat sohibul bait sohibul albuka sohibul wasilah ada hutang kabatur curut hajatan can dibayar ma lain sohibul hajat. Naon atuh sohibul jahat. Liar ya sohibul jahat. Inti nama kawalat ku ustad. Arek hajatan ustad diajak masing-masing. Nges hajatan ngebleduk. Lain untung kena kabuntung. Liar ya sohibul jahat. Agar maegar urut hajatan hutang kena 100 juta. Katurung-turung pamajikan anak nambah beban. Kunaon pamajikan anak hutang napa balatak. Dia terlalu gaul taing pamajikan anak. Asal pake kemis ngestilo kaya di imah. Sing salindung di imah batur. Kadang-kadang abring-abringan limaan, tujuhan, sepuluhan. Kadang-kadang nongkrong di warung. Barunya nyekel pulpen jeng buku sapotong. Ngaran nama bagus syariah. Tapi anu ramai nama Bang Emok. Ayah di dinding nyokot Bang Emok ayah. Setan. Juri kita nukos gitu ya. Yes, sana jantan di bejaan ge punten abahnya punten. Sana jantan di bejaan ge kaciri. Nubuka hutang Bang Emok mah kaciri. Naon ciri na kicep na lambat. Tuh tuh. Kelip kelip tuh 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 tuh. Atau itu mah gancang teh, ingin cepat gula, itu mah. Nuka dua, ciri na culak cilek cik batur. Nah, itu tuh, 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 tuh. Eh, ini sudah culak culak cilek, Pak. Iya, penyakit di masyarakat, kuari eta, awewe, eta. Bang Emok, bener? Bener, tuh. Merajalela di mana-mana. Kadang-kadang kau darah riuk di sarah rumpah. Sumpah nasabah. Saya berjanji. Apabila saya tidak dapat mengangsur Bang Emok, maka saya akan mengukur kebon. Kebon sahan nu diukur. Kebon batu. Goblok itu kebon sorangan tanan kebon batu. Oi, panyakin dia. Dengikin, nubuka hutang Bang Emok membatur malam Jumat maca Yasin. Kirim hadiah ke ahli kubur masing-masing. Nubuka hutang mah moal bisa. Nah, sebabnya imah nak ditungguan ku petugas penagih. Bener tak?
ditungguan, lamun can pendak ke mana balik tepuguh-puguh dicarekan ke kepalana, ke kepalana. Matak ditungguan sampai pendak. Makanya jelema nu Allah utang Bang Emok batur maraca Yasin kirim hadiah, mana mah Allah. Keur suk-suk saksrak di mata tangga. Biasa lengas-lengis teh muka-muka pikarunyaun. Tulungan teteh 300 betulungan. Engke ka Mail balik ti Jakarta dibayar. Injeman ulah. Astagfirullah. Eta lengas nu ngomong ulah. Berarti eta nu ngomong ulah geus loba buktina. Setiap nginjem tilok mayar berarti ulah total eta mah geus. Makana kapok mana geus ulah. Injeman ulah. Bosek. Tapi itu nembaran injeman cenah. Bagus. Ibu lamun nulungan nginjeman berarti seolah-olah ngaringankeun beban dulur urang. Berarti nulungan kata tangga urang. Ketika urang nulungan nginjeman kata tangga urang anu keur kena butuh, insyaallah Allah bakal mere pahala dilipat gandakeun. Bahkan pahala anu nginjeman 18 kali lipat dibandingkeun jeung sedekah. Ugi kiai tilok bayar, ulah sieun. Di dunia teu dibayar, tetap ula-ula tengah di dunia sampai tepi ka yaumil mahsyar di alam maukib nyangsang mau langsung ka surga. Cicing dikitukeun tempat. Oh, sorana euweuh. Oh. Caricing. Ula-ula teh gede sanajan leutik tetap hutang mahut. Hutang mahut tetap kudu dibayar. Moal mau langsung ka surga. Bahkan Kanjeng Nabi punten. Sampai Kanjeng Nabi mah teu wanian, mungen ngalatkeun jelema nu paeh boga hutang, mungen. Sampai beberapa kali sahabat ngagogotong mayit ditanya, saeta nu maot boga hutang teu? Boga. Salatkeun mah kumaneh. Mungen Kanjeng Nabi mah. Barang ditanya kunaon kitu, ya Rasulullah, saeunga sampai eta jelema anu boga hutang paehna mawa hutang dina kuburanana, eta jelema bakal bisu gagu teu bisa ngomong ngeblengep bae cicing kumaha. Teruskeun moal marah, moal ngambek, moal nanya, atuh geus sabodoh moal nanya moal. Ya, punten ibu punten, bapak punten. Mun peuting ieu abdi ngomong-ngomong kos kitu, ngomong-ngomong bang nu kos kitu tadi tah. Mun ibu-ibu atanapi bapak-bapak hatena kotor, hatena panyakitan pasti nyengsol hatena. Bari ngomong ke, kiai goblok. Setan dia. Gendut hideung dia goblok. Naon dia cara mah bahas-bahas Bang Emok. Lain jengekeun heula. Naon sih ngomong-ngomong masalah Bang Emok, ulah sok ngabahas-bahas Bang Emok kiai di Cihara mah. Kunaon kitu? Lobaan nu nyokotna. Piraku ku aing kudu dibejakeun, bisa nyaho mah kiai ulah sok ngabahas-bahas Bang Emok di Cihara mah, bisi moal bisa balik ka petir dia. Kunaon kitu? Lobaan nu nyokotna, bisa nyaho mah pamajikan ustadna ge nyokot. Astagfirullah. Piraku. Teruskan. Jelema anu boga hutang paehna dina kuburan tadi naon cenah? Ye, punten jelema paeh ninggalkeun hutang. Ketika di pakuburan eta jelema anu boga hutang teh paehna kumaha cenah? Besok gagu ngabelengeup bae, meneng bae. Engke ahli kubur teh daratang, Bu, Pak. Ditanyaan, ari ngomongan eta mah atuh amal. Engke daratang dudulurunana kudu doang kiwe kan beda alam doang. Ye, ditanyaan, "Woi, kerira ka dieu cik keneh?" Sarehat keluarga, alhamdulillah sarehat dibejakeun, nu teu boga hutang. Kumaha cenah kiai diurang, alhamdulillah hirup keneh cenah buah waring. Aja lurahna eta keneh lurahna teh. Terus tetangga kabeh, lalu bapak urang akhirnya, atuh aya, cager, ditanyaan gitu, percis kos menghirup. Tapi nutup anu buka hutang ditanya, bapak maneh, bapak urang kumaha, atuh ngabeleng ngebay, cicing bay. Kanjeng Nabi ketika aya jalma maot ninggalkeun hutang, bungeun nyalatkeun. Urang mah untung di Cihara boga kiai, boga ustad, sanajan boga hutang, teu boga hutang, ku ustad ku kiai disalatkeun bae. Alhamdulillah. Kok mau ku santri mana penting cair.
Tak imam ya masyarul jamaah. Kaifa tashhaduna anna halatal bait fid dunya khair? Khair! Khair, khair! Santri nembalan cair. Masya Allah. Hei, teruskan, teruskan. Ngabelengnya baik nuboga hut. Jeng nembah nuboga hutang bang emok madengengkeun. Salat maghribna ke moal khusuk. Moal! Usolli pardol maghribi salasa pikiran mah rebo kemis bayaran. Aduh masya Allah. Ya salasa rebo kemis bayaran. Sedangkan gambaran duit canaya. Aduh masya Allah. Ayo sih. Hari ngomong Indonesia merdeka. Hari hutang buat babalatan. Hari ngomong Indonesia merdeka, ngising di kebun batur. Can merdeka, ngomong nak kakak mah WC na lega. Atau kebun batur goblok. Na pacor, kadang-kadang na galangan, bahkan urang ciharama, muntas panen, mun halodo, disebut lagi idola. Apa itu? Istri, modal ditelak. Beda banget telak. Aduh, mesti. Teruskan, teruskan. Hei, sakali ini buka utang bang emang mas saat magirin pake tehus. Batur mas salasa tati lurokat. Maksudnya main mas salasa remu kemis. Bayaran deh. Nyokot nama tesaku maha. Bayaran tegede. Atau paling saminggu 50 ribu. Dengan gente. Singkarunya kasalaki. Numa tak kuarima. Lemrek nyokot bang emok. Nyokot bang syariah. Maaf ku nempo banget salaki. Lemun nempo banget salaki. Salaki supaya panjang umur. Urunan nyokot na. Muntereh pati tak pat. Nyokot nuloba. Modar salaki na. Emang tuh neg gitu. Cair 2 juta salaki mah teh nyaho-nyaho acan kak. Jawa ini mah gue gaul, HP boga, motor bisa. Duit cair ke sore, 10 juta. Update status isu-isu. OTWWWW. Hanekin motor ngegek ke maling pingkali duit. Eren di pasput. Lesehan. Kota neprok. Bakal KM kampung, panas ngebul. Sambel-sambel hezo. Oh, nginum na teh bool. Kot malam kot ngesang seha ke pasar malingping meli tiung meli sendal meli androk sabab di Cihara di kecamatan rekaya Salmet Agustus tasakuran supaya tampil beda tiung anyar baju anyar sendal anyar androk anyar duit nanti na duit kos gitu sarajan bagus ke tiung na kaciri tiung na ke naon lesang dipake na. Cirina tuh dibener-benerkan bae tiungna tuh tetep. Enggak sulah dibener-benerkan bae. Aduh, usah cek ibu-ibu aing beunang di beunang deui. I panyakit yeuh awewe Bang Emok. Nyokot teu cukup hiji aya genep tujuhna ka. Pertama nyokot syariah. Bener? Tuluyna deui mudorib, MTF, Mekar bahkan aya nungarana seperti wedak kelek hatunya bang MBK atau wedak kelek pun itu MBK akhirnya mendicokotan ke ibu-ibu tegede 50 kali genep 300 modal salakina saminggu cuma tegas menrek nyokot tempat-tempat hula karena banget salaki lamun karunya amat eren ulah nyokot itu karunya terus ke nyokot. Wal kebal bung teu bengek salaki. Tur menenon di pikiran. Ah, urang panjenengan teh ngaji mah ka mana-mana ge nyampe ieu. Nyampe ngaji mah ka mana-mana ge bener. Dan ketika di imah geus eueuh ajian ka salaki, dianggapna ge urang mah orang biasa. Atuh orang biasa kumaha jeung langganan. Mata geus eueuh ajian ka salaki, naon aji teh pangaji, pangharga, eueuh hargaan ka salaki. Bener? Pakaian masih keneh nyeletet saragam, tas masih keneh dipake. Punten keur leuleutikan wae mah keur leuleutikan. Ajian ka salaki kurang pungut tas ngakan peuteuy. Gogosok henteu kekemuh henteu ngomong hareupeun salaki sungut kok didengdek-dengdek. Tah eta nu seuri tukang neh. Atuh salaki teu peperengkedan. Tarik. Kakak-kakak ka di heula.
Aya naon? Abdi mah ngomong-ngomong ke kakak ya hayang ilu jarah. Tas ngakan peuteuy ngomong jarah. Eta salakina langsung jarah ka mana? Umroh. Ngilu rombongan jeung ibu lurah. Kaya insya Allah abdi lamun umroh bisa jarah ka makam Nabi di Raudhah di Madinah. Beres di Madinah langsung ke Mekah. Toab di Baitullah 7. Kebalanja mah gampang moal di Mekah, moal di Madinah, aya di Jeddah. Anu sebutkeun pasar Kornes alim murah. Kaya insya Allah pokoknya malam ini sesa duit mali oleh-oleh. Salakina teu ngomong sedikit di kacan cicing nahan napas. Pokoknya mah ku abdi kakak dibelikeun sajadah. Dibelikeun jubah. Jubah nusok dipake ku tukang ceramah. Geta jubah ku kakak pake poe Jumat. Pasti diaranan ku jamah. Jubah kakak paling tergagah. Kuma cek salakina. Bacot dia bos setan goblok. Eta ajian ka salaki. Hiji, dua ajian ka salaki. Mana? Hitut hareupeun salaki geus wani. Tah eta nu seuri tukang hitut hareupeun salaki. Ya abdi nanya ka ibu, cicing lalaki cicing. Abdi nanya ka ibu, kompak, bedas. Siap? Ibu. Ibu. Astagfirullah. Telenges amat di urang ciara ibu. Hei. Astagfirullah. Ibu. Kah. Bapak. Pulang. Awewe mah ibu kah geuning kah sabab boga nu bekah. Lan bapak kulan sama biasa lagi aktivitasna ampul-ampulan. Ibu. Punten, ibu keur panganten anyar jeung salakina. Punten, keur panganten anyar jeung salakina. Hitut hareupeun salaki, wani henteu? Nu kompak nu bedas, wani henteu? Sakali deui ibu keur panganten anyar jeung salakina, hitut hareupeun salaki, wani henteu? Kuari? Kadenge kak? Naon cenah? Wani. Berarti geus eueuh ajian ka salaki. Jujur ibu-ibu wani. Makana saking wani geus eueuh ajian ka salaki. Keur ngarendeng jeung salaki berek-bek. Keur ngaringku buruk-buk. Huh. Nu mata geus eueuh pokona keur ngarendeng bret. Keur ngaringku buruk-buk. Bahkan urang cihara mah punten. Ula-ula teh ngan ibu-ibu na ula-ula teh keur ngarendeng jeung salaki ngaberek-bek. Keur ngaringkuk ngaburuk-buk, maaf keur kikituan jeung salakina keur kikituan, keur kikituan. Salaki mah di luhur sibuk ngararasakeun kangeuna. Bahkan boh bari anggut-anggutan, bahkan mata terpejam menghayalkan sesuatu yang nyata, ceker kot noker, selimut kot nguluntung. Pamajikan mah dihadap teu ngomong-ngomong acan bari andeok we cicing bari ngadangkat. Liang taina miskol. Berek bek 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 bek. Atuh salakina dibombardir. Encan beres mah jeung nganten teu kawawah ngaragakeun maneh bubrang. Cek salakina goblok dia itu setan, setan dia. Hari dia ngalebok naon keur isuk. Eta hitut dia mah pait kana lalakan aing. Mereka ngap dadai hepeh sih. Ari ngomong kos nuhu hayang boga anak soleh soleha keur nyitak anak liang tai hamuai hi arek soleh di mana pasti nama duang hitu dina jero samping eta hitu dina jero samping bulak balik bae panterekeun ka luar pas kabeneran jadi anak di pesantrenkeun balik deui di sakola kan, bolos maning, atau percis doang itu tajurat samping. Ayo sih. Ayah nuk itu ayah. Yeh, pokoknya mau kumplit di cihara sama ayah bang. Oh, nung aku. Aku kadang-kadang dipikir-pikir pemajikan orang sama doang kotok. Ya, kotok lamun teteh keur ngepel, nah tanah, culak, cilik, lain. Naik ke keramik, cerot, balik deh ke handap. Itu pemajikan orang, maka pakaian, matas ngaji. Setelan kayaknya, tas nyong, liat, assalamualaikum. Salam, sebalik saya tah, tas. Salaman, siap, rek nyangkol kentas, gutat getot,
Goblok. Diomong lain tarimu, weh kakak-kakak menunggu belak-belak. Atau gue mati ke kawah-wah, astaga. Abang nanya yang itu petani di luar. Liang tai dia, masa nampak bengke tai, malah juga hamu ngai baik. Oh, bengke tai mah roman, roman tai. Allah karim, nubah tagas, urang ngadoa meminta ke Allah subhanahu wa ta'ala, kuberkahna i acara tasyakuran dina Agustusan, mudah-mudahan negara urang semakin berkah, amin. Negara urang semakin berkah, amin. Negara urang semakin berkah, amin. Urang meminta ke Allah subhanahu wa ta'ala yang darwakan. Moga-moga guru-guru urang kawehan sendiri pelanjangkan umur nanu barokah. Anak-anak urang anu kerenyir pangabisa. Nyuprih kena pangarti nuntut kena ilmu. Dihasilkan ku Allah ilmu-ilmu anu manfaat, amin. Urang kawehan anu hadir di tempat. Moga-moga dihampura dosa ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ku berkahna, ku muliakna. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Reka marana. Kolot-kolot, yeh. Can beres cana. Eta kucing salakina gitu, iya. Nges tanggung cana, tinggalkan salakina. Kuberkana kumuliana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Insya ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Allah ya Nabi. أشوق البدر علينا فاختفى منه البدر مثل حزنك ما رأينا قط يا وجه السرور الله يعنى sorang letikan kieu. Teruskan, teruskan. Coba kehadekeun sona. Teruskan ieu teu ngapulai leutik ting meuweuhan. Alhamdulillah. Ngeunaheun teu, Bu? Ngeunaheun teu? Nya jajal ngomong teu ngeunah, hancur kula nyering hanteman mik. Nah, itulah seni kula. Ketika baca solawat, iringana tegur pakai hadroh, tegur pakai marawis, mik di tabuhan, sedap. Kau mau memakai hadroh, kau mau memakai marawis, oh, tambah sedap. Prak, bum, prak, bum, prak, bum, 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 bum. Ya ayuhan Nabi Allah, engkau kabuturi. أنت إمام الحضرة سلطان الغيب أنت إمام الحضرة سلطان الغيب إتا حضره جيك مراويس بهلا ما هو حضره بهلا ما كان آية مراويس آيانا ربانا كتيمبرين قصيدة لغو ناكي جادول paling لغو ناكي حماوي بنر nya paling hamawi ya mis mis baladi ya mis mis hamawi ya mis mis baladi ya mis mis ngenceng seetik dulu ngaledek ya kadal haram karena kadal-kadal dinyanyikan karena kadal kau mau ingat tahun 80 Gunung Galunggung Betus Tasikmalaya keluar lagu perdana judul ya dana adikir tikene ya dana dana si dana paeh ayeuna
Kaserang ku korona diilik tinggal mata nak kerkicep kicep pesidahan arek baik. Kau sidahan anak sok dipakai ku ibu ibu paling parah sih. Makanya kula menanam bisa, ngori bisa, nyindir bisa, ngosidah bisa, ngendang bisa, makanya maaf, astagfirullah. Benernya kan ngenahun, karena pakai seni, sebab hidup tanpa seni sepi. Ada pakai seni mah ulah nanam, maca Quran ke pakai seni, doang tadi, duet, kori. Kori ah hiji, maca Quran pakai seni, seni non, seni tilawah, itu pakai seni, mual ngenah. Tapi maka seni Allah Karim endah alhamdulillah. Baca Quran sarajan adan di masjid di musola aja tetap pakai seni jajal di musola di masjid adan tetap pakai seni mual gak nak jawara kakarak insaf yang adan usah umur-umur campur nak adan tatanya hentu belajar hentu dohor adan ngokurowok wah wakbar satu Allah Allah satu Muhammad Rasulullah wah ya surah. Wah, ya Allah, cek RT setan, sahabat Muhammad, aing teu kuat, keur nyeri huntu, tewak. Jawara ngadenge RT nyap-nyap sawan, teu anggeus ada, sampai ka hayala salah doang, moncor jalan jendela, buar lumpat. Bener? Jamual ngeunah teu make seni mah, terkecuali saha SPG, siapa SPG? Syekh Panji Gumilang. Tah, lamun si eta mah teu make seni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Ge ujungna hayyal shalah. Hayyal falah. Ge kadoan Allah nu yang dan dia mati tam. Make doa kecuman tam. Seta kolot-kolot teu make seni Quran teu naon ditinjang nyangin ngubabi. Bahasana babi mah apa-apa. Kalau celeng enggak boleh. Rusang ujung kejo sia sama. Ah geus teu ka hatri, lain teu ka harti, teu ka hatri. Tama doang kapiting. Kapiting teu meureng haram-haram. Ayo wae padu meletuk. Haram sate kiai nu hejo. Nu beureng mah henteu. Gua blok atuh hejo batang kene. Ada bareng makone ngasak. Setan. Geus tengah hatri. Cek mana mah pake pikiran-pikiran pola-pola pikir manehanna teu dasar pake hukum deui. Ngaco jelema mah geus meleset kana rel. Bener? Katingga keluar tina rel atuh kaseren-seren paek teu untung. Dubatakeus alhamdulillah yuk urang munajat ka Allah dina kesempatan ieu moga-moga urang kabehan ku Allah Subhanahu wa taala hasil maksud dunia akhirat amin ya Allah ya Robbal dihampura dosa ku Allah amin ya Allah ya Robbal ya Rabbi bil Mustafa balig maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balig maqasidana waghfir lana. Amin tadhakuri jironim bidhi salami majaz dadam anjaramim muklatim bidami ya Rabbi bil Nabiyuna al-amirun nahifala ahadun labadho fi qawli la minhu wa la na'ami ya Rabbi bil. Semangat. Kamana jalan ka Jogja kaditu ka Palih Wetan kamana jalan ka surga kaditu ka pangajian ya Rabbi bil
Boboko ayakan letik melak cabe diawurkan, boboko hanti leletik nges gede dikabaturkan, ya Robi Bil. Salawe 25 mobil sedan catna hejo, awewe jaman ayuna bisa dangdan teu bisa ngejo, ya Robi Bil. Indung-indung kepala lindung, aki-aki ngala belut, kaduhung abdi kaduhung, boga salaki geburut, ya Robi Bil. Salawe 25 nenden kacang napariuk, awewe jaman ayeuna beungeut heran punduk hauk, ya Robi Bil. Aeh-aeh babanjaran ngala belut kaciguha, paeh gete panasaran sebeuh gelut jemitoha, ya Robi Bil. Kaditu ka palihwetan kadieu ka panggilingan, minantu nurada edan mitoha ditampilingan, ya Robi Bil. Kini-kini dina jublek, baju berem menang ngaput, nini-nini rada geblek, rek di belum kalah nyumput, ya Robi Bil. Nggak selasa gitu balik, daripada kula tuh bisa balik tuh cekek kuni-nini. Mendingan kula nu ampun gesan. Moga-moga urang kabehan ku Allah dihujanan ku hujan rahmat Allah, amin. Di hujanan ke hujan rahmatna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena kanjing Nabi diutus ka Allah ke alam dunia tujuan keur ngarahmatan sadaya alam insya Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.